Sanajan mobil kuring kaluaran tahun 60-an, tapi tenaga nama masih kena hebat. Gitu deui bensin nama ge irit. Kungsi kemana wae ta mobil teh? Ka Surabaya ge kungsi. Bandung Surabaya teh ngan ukur sapoe sapeuting, nyantai we da teu kungsi ngebut urang mah. Beak sabaletereun? Bandung Surabaya mah ngan ukur 50 liter. 50 liter? Asa teu mungkin 50 liter mah. Teu percaya, beak 50 liter. Bisa na irit gitu teh bensinna dicampur. Dicampur naon teh bisa irit gitu 50 liter nepi ka Surabaya Bandung. Dicampur ngadorong. Da mobil lama ngan ukur nepi ka Sumedang. Sabada mogok terus disurung ditaikeun we kana truk. Pak punten, eta TV sabaraha inch? Berwarnanya? Ngangge remote teu? Sabaraha pangaos eta TV? Teu diical, Bu. Nah kumaha tuh hari tadi ical mah tong dipajangkeun di hareupeun toko. Atau selaku ibu dipeser, wios rada langkung oge pangaosna. Ibu bogoh ka TV eta. Ibu, sekali deui eta barang teu diical. Upami bade meser TV mah di toko sabelah. Balina ge eta mah lain TV, tapi open, apalagi kue. Kang, cik punten meser paku sakilo. Mangga. Bade dibungkus wae. Ante dituang di dia we, Kang. Baso tahu. Mang, sekedap, Mang. Somai. Mang, sekedap. Macep, bade meser naon? Mang, ari ieu naon, Mang? Iya, baso. Tah, nu ieu siomay. Bade nu mana? Ari baso di kumaha da mana, Mang? Nya ieu baso bisa dikuah tiasa, bade dicolok mangga. Oh, Bade dicolok, bade dikuah. ari eta siomay tiasa dicolok, Mang. Tiasa. Bade dicolok, bade dikuah. Ari eta tahuna aya, Mang. Iya aya, ieu tahu 300, bade nu mana? Ari eta tahuna meserna di mana, Mang? Gustin, wagung ieu. Nya geus enak cep kumaha, rek meser moal sabareun. Ai baso ageng aya, Mang. Aya, sok, bade sabaraha hiji ge sok sabaraha. Ai baso alitna aya, Mang. Aya, sok bade sabaraheun. Nah, da abi mah teresep sambal, Mang. Nya antus atuh sok eta ya naon wae, Mang. Nya geus nya ieu baso, ieu siomay, ieu tahuna. Bade sabaraheun. Ah, henteu, Mang, abi mah naros nun, Mang. Ulin mana nyaho teu pagaweana dokter spesialis bedah plastik. Naon anu beungeut di rubah-rubah irung dibancungkeun nu karitu? Heeh, tah mana nyaho teu make naon ngoperasi plastik teh? Amun teu salah mah nya eta teh aya ember urut, terus aya plastik urut. Ah naon we nu aya urut-urut ngaranna plastik? Tempelkeun na irung. Selamat siang bapak-bapak. Ya. Perkenalkan saya reporter dari Rama FM. Ingin menanyakan sesuatu kepada kedua bapak-bapak ini. Yang pertama, ka bapak anu ieu kunaon anjeun beut putus hubungan jeung kabogoh anjeun? Sabab kuring jeung manehna mah beda suku. Enak kanu bapak ieu. Ari anjeun kunaon beut putus? Kuring mah putus sote, beda agama. Tah ayeuna ari anjeun kunaon beut putus? Ari kuring mah nu jelas beda-beda kelamin. Bahasa Sundana polisi tidur naon? Nya polisi nu sare we atuh. Lain. Nya kuburan orai atuh. Ari bahasa Indonesia na pamajikan kuring rek ngajuru di bidang naon? Istri saya mau menyudut di bidan. Ari bahasa Indonesia na gorengan. Jelekan. Nah, ari bahasa Sundana wortel mengandung vitamin A. Wortel reuneuh ku vitamin A. Bejana puting tadi imah Pak Dokter tere kabangsatan euy. Heeh, cenah mah ngan hadena nya we kaburu-buru kagerewahkeun kudu ngarona. Atuh tetulusnya kabangsatan ananya. Ah henteu ari nu di jero imah mah ngan eta we hayam dina kandang piper imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Hei. Eta banaan tuh, Kade. Antol kanu naon jang? Eta teh kana aspal. Digeleng sia ku aing. Nah, Kang, balanja kalapa kan Kang Dana aya tangkalna 8. Ah, nyajang bawaan ka bapak. Bapak saya hayang martabak kalapa. Mang Dadang balanja lalap. Mana samarana? Aya tah laja, salam. Nah, laja salam. Mang Dadang tara masaknya. Tah bawa kalapa jang lalap mah. Nyalah, ajaran dahar lalap
aya kalapaan. Mangga Kang. Mangga. Anak-anak, Iya, Bu Guru. ibu badan rangkeun bahayana minuman keras ke awak orang. Tah tinggalinya dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna. Ku ibu cacingna pindahkeun ya kanu minuman keras. Tuh, tingali. Cacingna pae kan? Mohon Bu Guru. Tah lamun kitu, cobi Udin. Jian kesimpulan tinu praktek bieu kumaha sayang? Eta mah kieu Bu. Jadi anu sok nginum minuman keras teh bakal bebas dina cacingan Bu. Udin. Naon? Terus apa? Diajar bahasa Cina? Bisa orang ge aya nama lah. Sok. Naon lamun bahasa Cina na para embe Din? Para embe? Heeh. Dijawab ieu teh? Henteu dibaledokeun. Nya sok atuh dibaledokeun tah. Chang kang chow. Urangna namanya pintar Udin ayeuna urangeun sok ayeuna urang ieu tah anu melit anu mendit siga didinya. Urang mah teu pedit tapi urang nyaho bahasa Cina na. Naon? Cap jahe. Bener ayeuna pabrik sepatu naon sok? Cibatuyut. Eta mah lain bahasa Cina. Cibatuyut. Kok anu balagug sia didinya? Mane nu balagug mah pan bahasa Cina na teh Cilepeng. Cepangi ai tai panon atau belek tah. Hanya Cilek. Tadi urangkeun. Naon? Cai kotor di sisi jalan ari tos hujan ageng bahasa Cinana naon? Berarti maneh mandi apa yang oge tah Cileuncang. Ece, kadia maneh. Naon Din? Kan kamari maneh bisanya. Urang kamari diajar heula da. Naon Din sok atuh urang jawab ayeuna. Amun gaplok di bahasa Cinana naon gaplok? Gaplok teh naon nya Din? Taluk lah. Taluk geus tau sok atuh naon? Cabuk sia. Kitu. Lamun tong dibuka bau naon tadi? Apa eta mah? Naon? Calangap. Tiga bibir si Udin. Lamun budak leutik karek bisa ngomong naon Din bahasa Cinana. Capetak lah sok. Udin pintar. Sok urangeun ayeuna. Sok biwir anu gemesin. Kawas urangnya Din. Maneh? Jamu. Ngacai we gawe teh lamun ngacai kan bau dahdir tadin. Nya naon? Bahasa Cinana naon Ci? Apaan can mandi maneh mah? Lamun dulurna toke Din bahasa Cinana naon Din? Apanya? Naon? Ya dina leungeun urang.